أحبك إجلالا وما بك قدرة علي ولكن ملء عيني حبيبها asika ulaka anjeun ka patri njero ati ngagungkeun kula ka anjeun asli tina sanubari ngan teu bisa kula jujur lewat kata nu ditutur sabab ieu awak sakujur bingana teka ukur pur bisa malingkeun hate sadar diri jeung malire abdi masa ukur istri nun teu gaduh pangarti tapi deres ngahujanan caiso cangar celakan rasa yang berhubungan tebitin kenyataan ngaliputan hati kula minuhan daya pikirna mun anjeun apal cintana moal bisa ngabalesna saat cinta menghadiri melukis indah di hati anjeun selalu ku nanti anjeun selalu ku sukai awal tina perkenalan tos karaos perbentenan anjeun beda jeung nulian anjeun menarik perasaan indah jika dilukiskan pertemuan mengesankan sakit jika dilupakan terlalu indah dikenang rasangan sakurna dada tewasa nembung kenana sabab diri marumasa taya arti kerdirina lain diri henteu mampu megatkeun ieu belenggu tapi apalah dayaku anjeunna mun teu ngadangu kacatur sosok idaman loba mojang ngadeukeutan bekili laya perasaan karasana ngarootan dipikir asa teu mungkin abdi anu sangat ingin sedeng anjeun sangat dingin lir alif jeung tanwin maksud hati meluk gunung teu daya tangan tewasa kahayang jadi merenung anjeunna lila pekana disaprak utos ayeuna abdi liren ngarepkeuna cinta anu dipendemna karasana ge percuma manggeurna jero dada mung aya nami anjeunna atuh sugan kulilana anjeun bisa ngarasana duh Gusti nu Maha Asih paparin abdi kakasih nu ku abdi dipiasih sareng